sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan pembahasan kita tentang sabar. Jadi Imam An-Nawawi nyusun beberapa dalil baik Al-Quran ataupun hadis untuk menjelaskan dan menegaskan hakikat sabar dan juga keutamaan sabar. Jadi sekali lagi slogannya, bukan sabar itu mudah diucapkan, susah dilakukan. Tak ulah gitu slogannya teh ganti. Tapi sabar itu mudah diucapkan, berat di timbangan. Maksudnya di timbangan amal. Karena kalau kita perhatikan dalil-dalil yang sudah kita bahas, tidak ada balasan balasan sabar itu kecuali surga. Dan kalau balasannya surga, nyebutnya naon deui kira-kira nu leuwih ti surga aya teu? Aya teu nu leuwih ti surga Bu? Naon Bu? Teu aya. Ibu tos terang itu surga teh. Mun tanya bunyi. Nah, kumaha kita terang, kadah milali terang urang. Milali terangna ka mana? Nah, kumargi sorga mah kalaban perkara gaib, maka tidak ada penjelasan perkara gaib yang bisa dipercaya kecuali keterangan dari orang yang Allah berikan diberikan izin, diberikan istilahnya SK untuk menyampaikan berita surga itu atau menyampaikan berita gaib itu. Siapa? Rasulullah. Jadi perkara gaib itu sesuatu yang ada tapi tidak terlihat. Punya emang kene itu orang-orang. Gaib itu sesuatu yang ada tapi tidak terdengar. Beda pun atuh, pan ieu atuh ditulis terlihat mah tidak terdengar. Terdengar nya nggak kuping punya. Gaib itu sesuatu yang ada tapi tidak terasa. Nah, itu. Jadi gaib itu ada, cuman tidak terasa. Aya, cuman tidak terlihat. Ada, cuman tidak terdengar. Namanya gaib. Nah, jangan pahili. Jangan tertukar dengan perkara takhayul. Saya takhayul bukan puho teh. Asal nama hanya kitu we celiran masak saliwang takhayul gitu. Siga akikoh jadi akekah. Malah jadi leungit ekah kan gitu teh. Kalau takhayul. Nah ini. Nah, jangan tertukar dengan takhayul. Takhayul teh, takhayul teh sesuatu yang tidak ada. Takhayul itu tidak ada. Karena tidak ada, karena semua mau data ayah. Karena tidak ada, terlihat mah tuh. Karena tidak ada, terdengar mah tuh gitu. Ya. Mata takhayul jeung gaib sami teu?
Naon bedana? Tah, iya kata kuncina di bulan. Goib mah aya, ngan teu katingali. Tahayul mah eueuh, matak moal katingali. Sami teu? Balikan deui. Goib mah ada, tapi tidak terdengar. Takhayul mah tidak ada, makanya tidak akan terdengar. Goib mah ada, cuman tidak terasa. Tahayul mah eueuh, teu aya. Ku sabab eueuh nya pasti moal karasa. Nah, jadi goib jeung tahayul teh sami. Sami teh Bu? Sami. Dina palebah naon? Tidak terasa. Dina palebah naon? Tidak terlihat. Dina palebah naon? Jadi goib jeung tahayul teh sami beda? Jadi tahayul jeung goib teh sami beda? Beda. Naon bedana? Ari goib mah aya, tahayul mah tuh. Jadi sami beda? Sami. Jadi maksudnya jadi kieu Bu. Jadi cantang tuh jelema ngajawab beda teh bertentangan, tergantung alasan. Oh sudah tak usah teu konsisten, lain teu konsisten kan beda alasan tadi ge. Goib jeung tahayul teh sami dina palebah tidak terasa, tidak terlihat, tidak terdengar. Tapi goib jeung tahayul teh beda dina segi ada dan tidak ada. Cik, ayeuna pertanyaanna naon cik anu pas? Ini tos beres saja dia, tos jelas saja. Ah, namanya. Abi wae anu nerangkeunana teu jelas, ibu harus jelas. Pan lieur. Abi wae anu nerangkeunana can jelas ya teh, ibu geus jelas deui wae. Itu can jelas, Bu. Ya. Kieu geuranya ya ku contoh arah jelas teh jelas nanti. Ari malaikat goib tahayul. Go? Ari tuyul? Hah? Oke, naon bedana malaikat jeung tuyul? Ari malaikat katingali teu? Ari tuyul? Tuh. Nya, cek abdi ge. Ke, ari malaikat teu katingali teh goib tahayul. Ari tuyul? Tuh, nya. Pan di urang mah aya nu anggap goib tuyul teh. Jurig teh goib. Tuyul goib. Kuntilanak goib. Mata lamun teu percaya tuyul berarti teu percaya kana goib. Sedangkan dina Al-Qur'an ciri orang bertakwa teh beriman kepada perkara goib. Jadi dosa teu lamun teu percaya ka tuyul. Hah? Sebalikan deui. Ieu mah ya tuturkeun alurna ieu. Dituturkeun alur penjelasan abdi teh tuturkeun. Lamun tuyul dianggap goib, awas sakitu Pak. Lamun itu ya. Lamun tuyul dianggap goib, berarti teu percaya ka tuyul teh dosa. Nah, berdosa karena teu percaya kanu tuh. Terus teu salah eta tuh. Teh salah mikir gini teh gitu maksudnya. Nah, salah apa da tuyul mah lain goib. Hah? Tuh, gimana apa tahayul? Katuyul, itu berarti itu apa katuyul? Nya berarti can beres penjelasannya. Nah, ibu didoges jelas wae. Cik, pertanyaan naon tah keur ngajelaskeun?
Pertanyaan teh tinggal kieu. Kumaha cara ngabedakeun nu tidak terasa ieu teh goib atawa tahayul? Pan sami-sami teu karaos. Kumaha cara ngabedakeun nu teu katingali ieu teh goib atawa tahayul? Kumaha cara ngabedakeun anu teu kadangu teh goib atau tahayul? Eta nu can beres. Karena pertanyaan itulah yang akan menjelaskan mana goib, mana tahayul. Karena sama-sama terlihat kan ibunya. Kumaha ngabedakeunna ya nu ieu mah tidak terlihat teh goib, nu ieu mah tidak terlihat teh tahayul. Kumaha carana? Maka jawabannya adalah ada dan tidaknya berita dari Rasul. Rasul. Nah, Nabi nerangkeun teu anu teu katampo eta teh aya. Nabi nerangkeun teu nu teu kadangu eta teh aya. Nabi ngajelaskeun teu anu teu karasa eta teh aya. Lamun dijelaskeun ku Nabi eta teh goib. Contoh, malaikat katingali kadamu sorana? Ibu kata ngaraos aya malaikat? Jual muridin we cenah. Aya malaikat. Nyata orang mau muridin teh kana naon di sana? Jual kana juri. Kan juri wae. Nah, kan teu karaosnya. Nah, tapi ibu malaikat aya teu cek ibu? Terus ningali teu acan? Terus kadamu? Terus ngaraoskeun. Nah, buat percaya aya. Tah, sabab dijelaskeun ku Rasulullah. Dina Quran, dina hadis diterangkeun aya makhluk ciptaan Allah namina malaikat. Dina naon Bu digamangna Bu? Apa dibu can ningali? Nah, apa mah tina cahaya? Tuh, nya lagi-lagi cek Rasul. Nabi nerangkeunnya min nurin cenah. Khuliqatil malaikatu min nurin, malaikat diciptakeun tina cahaya. Itu malaikatnya jangan-jangan. Ibu percaya tuh? Lain ujang nanti gituan. Jangan-jangan teh bersayap. Percaya tuh Bu? Nah, percaya pecah ku sini kali ibu teh. Balik deh. Ternyata Rasul menjelaskan dalam Al-Quran dina hadis. Nepi ka dina Quran surat Fatir cenah uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba'. Malaikat itu ada yang memiliki sayap 2, aya nu 3, aya nu 4. Bahkan Jibril kata Nabi sayapnya sampai 600 buah. 600 sikit. Tuh, nya. Lagi-lagi kita percaya malaikat jang-jangan teh lain geus pernah nempok ku panon jang-jangan. Tapi karena percaya Rasul yang menjelaskan demikian. Kayak ari jang-jangan teh siga manuk peit atau manuk heulang? Hah? Bu? Siga manuk peit atau heulang? Tah, lamun ibu teh Nabi teu ngajelaskeun tos weh buka. Tah. Lah sok soto di papantes manyanya manuk peit teh nya sangarewat. Dina aturan ieu teh malaikat mah teu kudu bodoh jam-jam ge. Wah, ceuk saha eta teh? Nya ieu kan pantesna. Lamun di papantes robah tina goib jadi naon? Itu tahayul. Ari tahayul teh ngayakeun nu eueuh. Berarti aya eueuh. Teu aya. Namun ayah di ayah-ayah jadi bolak-balik pada ibu tengah tekok kan tapi nabat ayah dari ayah-ayah di kunaon di ayah-ayahna tuh kupikiran orang maka disebutkan tahoyul. Jadi bahasa orang ngahayal
ari ngahayal teh ngapisuakeun nu eueuh ku nu aya. Baik kan deui, ngapisuakeun teh ngagambarkeun. Jadi ngahayal teh ngaayakeun ngagambarkeun nu eueuh ku nu aya. Siga ibu teu boga mobil jeung ngajeblak we apa dina sirah teh. Eta naon eta Bu? Eta ieu teh. Aya teh mobil Alphardna. Nah, teu ngagambar Alphard. Kumaha nu ngahayal we tuh. Mata perkara-perkara tahayul yang punya kusabab menang ngahayal nu ngahayal pantas lamun hasil hayalan teh sami beda. Beda. Ya Bu, beda jeung goib. Da goib meureun menang ngahayal tapi menang informasi ti Rasulullah. Ai Rasul ti saha? Ti Allah. Ai keur Allah aya nu goib. Kanggo Allah aya nu goib teu? Teu aya kanggo Allah. Goib mah keur urang. Keur urang mah aya nu dohir, aya nu goib. Kanggo Allah mah nembrak kabeh. Mata begitu Allah memberitahu kepada Rasulullah, nah nyampunya pasti itu, nya pasti dah ke Allah mah teh nunggu, nyawe dibejakeun ku Rasul. Makanya mau dimanapun, kapanpun, irahapun itu pasti yang goib mah sama beritanya. Dah sumberna ge hiji jadi. Beda jeung takhayul, takhayul mah informasi nate loba di saha anu ngahayal. Bu, ada jurig Cina bodas hideung. Hah? Jurig Cina ngabuk bodas. Tuh, anu ngahayalna ge orang Cina eta. Punya jurig Amerika hideung bodas. Nah, hideung. Tuh, nya geus beda. Balas sarua ngomongkeun jurig. Nah hari jurig Cina bodas pindah ke Afrika jadi hidup. Sing horeng beda nu ngahayal eta. Jurig Cina petet polotot. Nah bet petet. Beda nu ngahayal di orang Cina. Pindah ke Afrika jurignya jadi pindah ke India dan bisa ngagitak aja. Pindah ke liwat, nah ngaliwat. Pindah ke batu ngaliwat eta jurig tuh nya tak ieu bedana takhayul jeung goib. Tah ari surga teh kalaban ieu berarti surga teh aya ngan teu katingali teu karaos teu kadangu. Nah atuh bet percaya can katingali mah apa Nabi nu nerangkeun. Dan Nabi mengatakan keindahan dan kenikmatan surga itu tidak ada bandingnya. Kenapa? Kata Nabi, Allah punya 100 rahmat, Bu. Tahu. Kemudian kata Nabi apa? 1% ini Allah bagikan kepada dunia dan isinya. Jadi anu 1% itu anu karasa ibu ayeuna jengkol karasa jengkol. Peuteui karasa peuteui. Nyamunya ibu diuk rek cingonggo, rek sila, rek kalonjol teh geunah teh tina 1% teh. Jadi kahirupan urang nu meunah teh tina 1%. Nah, kata Nabi, nanti sisanya 99% akan Allah berikan kepada ahli surga. Jadi ahli surga menang seberapa persen, Bu? Yang hitung teh gitu. Itu terus ngaropi aja. Opioid geus beak, ada ngajawab lieur keneh wae. Allah punya 100 rahmat. Nu sapersen dibagi-bagi. Kedunya jeung geusina. Engke sesana 88% Allah berikan kepada ahli surga. Berarti ahli surga seberapa persen? Ya 100 aja 88. Apa nu 1% dibagikan ke ahli surga? Ahli surga ke dunia. Take sesana teh ahli surga. Jadi menang sabaraha ahli surga? 100 lah jadi 88. Berarti bisa dibayangkan ku ibu jeung ku bapak kumaha nikmatna surga. Nu 1% wae ge ayeuna sakitu ngeunahna.
ibu teh betah nyebunya mau mautnya Bu. Padahal ibu yang ka surga ari. Kumaha carana? Eta kudu maut. Ini mah itu mau bisa ke surga. Jadi ibu badan maut. Tah kitu. Oh cenah ulah wakal. Kok hayang ka surga? Ari maut tanggung kumaha ibu teh siga hayang warak bong dahar pan lieur. Tah kanikmatan surga ieu teh di antarana amal yang paling utama mendapatkan surga itu apa? Sabar. Mata pantas slogan teh lain mudah diucapkan, sulit dilakukan lain eta. Mudah diucapkan, berat ditimbangkan. Karena dengan memilih sabar, kita memilih sesuatu yang sangat besar. Ibu kantos digawe maksakeun. Kantos kunaon bet maksakeun? Hah? Pernah tuh ibu teh haroream tapi paksakeun we kunaon tah? Biasana gara-gara naon tah? Lain asa ukur butuh meureun nya. Nya eta butuh ongkoh, meureun nu kadua mah naon? Kageus kabayang ibu bakal menang naon ngalakukeun eta. Mata lamun ibu apal sabar teh gede pahalana, mending sabar mending aral. Mending sabar. Sadaya sakabung mah berat, sakabung mah haroream. Tapi ibu teh ningali pahala leuwih gede, sok besar ge sok maksakeun. Mata sok aya paribasa, cenah lamun teu nampa balasan mah haroream cenah ini teh. Ibu meni ieu cara rajin, atuh da kumaha nih? Kabita ku anuna harti. Ya Bu ya. Jadi sebetulnya berat dan susah itu bukan dari sabarnya, tapi kembali kepada persepsi orangnya. Da ka jelema nu harapan mah tawakan nu berat, nu hampa ge jadi berat. Tapi boga harapan gede tong wakan nu hampa, nu berat ge karasa. Sok ibu lamun diberi duit 1 miliar keur balanja, kumaha tah? Maksakeun atawa rek diuk wae cenah leuleus kitu mah. Nu leuleus ge jojak mana. Mah cenah itu pangangkat mah nyari awak lain itu bangkeutkeun duit. Jeung keur mama cokot, jeung balanya sayangna jadi cager mah. Tuh nya. Tah eta nu dimaksud sabar mudah diucapkan, berat ditimbangan, lain berat dipigawe. Atau berat dipigawe mah karena dititah ku Allah. Matak Allah miwarang sabar teh ngarah garampang. Nu tadina leuleus jadi semangat, nu tadina haream jadi curingha. Kunaon teh? Nya ku sabar teh. Ai di urang ku sabar teh kajina leuleus, sabar ge aya batasna. Heueuh atuh batasna teh naon? Aral. Jadi ibu pas beratnya lain pedah sabar, pedah naon. Tah. Jadi lamun ibu sabar mah ararente. Pan sabar maka itu teh bisa mupahan maneh. Ibunya bisa menghibur diri nu sabar. Lamun geus leungit kasabaran aral teh tah eta kitu ibu. Tak sabar mah enteng, ngagampangkeun kana pikiran cerah. Kana kalakuan bakal terkontrol. Leungit kontrol jeung sirah jangar teh lamun geus leungit sabar ngaranna aral. Jadi nu berat mah aral sanes sabar punya. Nah, makanya hadis-hadis sekarangnya akan dibahas itu semuanya sedang menjelaskan bagaimana besarnya timbangan pahala bagi orang yang sabar. Pertama, hadis ke-34. An Anasin radhiyallahu anhu qala, dari Anas dia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, innallaha azza wa jalla qala, sesungguhnya Allah azza wa jalla telah berfirman, idza btalaitu 'abdi bihabibataihi fasabara awwadtuhu minhumal jannata yuridu ainaihi.
jikalau aku memberi cobaan kepada hambaku dengan melenyapkan kedua matanya, maksudnya sampai menjadi buta, nyebutnya diuji ibu teh soca jadi burem nepi ka teu jelas, diuji leungeun teh jadi nyarari, diuji suku teh muni rareot nyebutnya jalangan penyakit kalaluar, diuji ku Allah. Kemudian dia bersabar, tah catatanna teh eta, maka untuknya akan kuberi ganti surga karena kehilangan keduanya, maksudnya kedua matanya. Oke, nu bakal diganti ku surga teh pedah panon leungit, pedah sabar panon leungit. Tah, jadi sabarna. Jadi lamun aya jelema panonna leungit tapi teu sabar arah digentosan ku surga moal. Matak lamun teu sabar teh rugi untung. Rugi panon eueuh anger pahala. Jadi mending sabar mending aral. Jadi sabar teh mudah diucapkan terus tah gitu berat ditimbangan. Kenapa? Karena gara-gara sabar Allah akan balas dengan surga. Teu kabita ku surga daripada aral. Aimun aral ibu panonna jadi beunta teh. Anggar we aral teh. Nya siga ibu ti tajong nyebutnya. Ti tajong teh aral jeung sabar. Cik, mana nu nyeri? Duanan ge pa nyeri ya, Bu. Ibu bade sabar nyeri. Ibu bade aral? Tuh bedana lamun sabar mah jadi pahala. Kalau aral tuh teu meunang nanaon bahkan bisa jadi dosa. Komo gara-gara ti tajong ibu teh suudon we ka batur dasar ya si anu pasti nagelah cenah ieu mah. Jahil, kalau candang tuh murang maring we kali itu jadi dosa. Makanya sabar itu mudah diucapkan, berat di timbangan. Maksudnya timbangan amal yang akan Allah balas itu sangat sangat berat. Jadi karena beas itu. Nah hanya boleh kalau karena beas kayak itu hubungan anak. Nah ya gitu segala. Jadi ingat ayah ulama kapungkur Bu, karena nanti dakikil in. Dakikil in artinya tipung lebaran. Jadi nama saya dakikil landian dakikil in. Jadi kumaha dongeng nanti, jadi anjeunna teh rek khutbah Id. Istri nanti nyarios kieu, Kang. Wayahna cenah. Naon? Tahun akhirna mah teu masak. Eueuh tipungna ge. Aduh eta salakina ngagebek Bu. Sebab geus biasa nggak tahu ge lamun geus salat Id pasti bakal naon. Nah, saruming ka bumina rek makan tipung Idul Fitri. Karena geus diumumkeun kadenya isuk geus beres biasa. Ari pek rek angkat cek istrina, "Kang, teu bisa cenah mah teu masak." Heuh. Eta Bu kapikiran Bu, nepi ka bawa kana ceramah. Nepi ka jauh gorawok dakikil Id cenah. Tepung lebaran. Tapi ka jalma teh ulang naon hubunganna ieu jeung nu diterangkeun we jeung tipung lebaran. Geus beres teh nyabunya ulang mah teh bingung bejakeun we. Nyata cenah ieu pamajikan nyebutkeun ayeuna teu masak. Pas eueuh ka bumi geus sagala aya. Ha rekening aya ieu. Cek istrina teh nya ngahaja ieu. Saya teh rek ngabejaan ternyata istri yang baik di rumah itu memberikan ketenangan kepada suami di lamun boga pamajikan nyabunya alus kalakuanana leug-leug salaki teh kaluar. Ternyata teu pira disebutkeun eueuh tipung nyabunya nepikeun ka eta bahan ceramah Pak Belit. Ngan abi mah beas loba sih abi mah. Ieu mah teu kunaon tina berat jadi kana beas itu. Loba beas Pak Haji. Sing do wah cenah mah siga ieu siga da kikil lain mah. Teh mah siga da kikil ieu da kikil aya tipungna mah eta mah deuk ngaheureuyan pamajikanana gitu. Tah kitu Bu dongengna teh beas teh gitu. Jadi kana beas gitu. Mudah diucapkan, berat lain beras ditimbangan. Nah, terus yang kedua, hadis ke-35, wa'an atau ibni Abi Robahin, dan dari Atha bin Abi Robah berkata, qala li ibnu Abbas radhiyallahu anhu,
Ibnu Abbas pernah berkata kepadaku, ala urika mro'atan min ahlil jannah, maukah aku tunjukkan kepadamu, cek Nabi teh ka Ibnu Abbas, perempuan yang termasuk ahli surga? Fakultu maka aku menjawab, bala, tentu saja Rasulullah. Qala, Nabi bersabda, hadhil mar'atus saudau. Ya, mun hayang apal cenah perempuan surga teh tah siga si awewe nu kamari datang, perempuan hitam yang datang menemuiku kemarin. Kemudian apa keperluannya? Perempuan itu berkata, ini usra'u, wahai Rasulullah, aku mengalami penyakit ayan. Jika penyakit ayan, wa ini atakasyafu, dan kalau ayanku kambuh, kadang-kadang sampai tersingkap oratku. Ya kan nyebutnya kan sok teu sadar nu ayan mau goretak gitu kan. Tadi sok ayan nu nyingsat cenah kitu tah. Terus apa? Fada'ullaha ta'ala li, mintakanlah atau berdoalah engkau kepada Allah untuk kebaikanku. Nah, cik cenah pangdoakeunlah abi Rasulullah cenah gitu. Maksudnya apa, Bu? Minta didoakan agar Allah menyembuhkan penyakitku supaya auratku tidak terlihat. Qala, Nabi bersabda, Nabi bertanya, in syi'ti sabarti walakil jannah. Ya Bu, kalau ibu sabar dengan penyakit yang ibu alami, maka pasti kamu akan mendapatkan pahala surga. Wa in syi'ti da'autullah ta'ala an yu'afiyaki, tapi jika kamu mau pun aku akan berdoa kepada Allah Ta'ala agar menyembuhkanmu. Cik, milih nu mana? Mending sabar, nanti pahalanya pasti surga, atau saya doakan supaya sembuh tapi pasti sembuh tuh cantang tuh. Didoakan ku Nabi ya cantang tuh hari tak jadi, didoakan sembuh cantang tuh sembuh hari tak kene kan kusari doakan. Tapi kalau kamu tidak didoakan dan bersabar dengan penyakitmu, maka Allah akan memberikan surga. Mending sabar pasti menang surga, mending didoakan sembuh cantang tuh sembuh, mending mana? Pan si ibu ditanya teh lain ibu, iya nu ieu. Nah ibu nu ngajawab nah. Ieu ditanya teh ieu perempuan hitam. Ibu hideung teu? Teu nya teu jempen teu. Faqalat, maka si perempuan itu menjawab, asbiru. Ya Rasulullah, saya milih bersabar we mun kitu mah cenah gitu. Nah, geus pasti ka surga. Didoakeun sembuh mah belum tentu sembuh. Tapi urang mah nyebutnya mun teu damang teh hayangna gancang-gancang naon? Sembuh. Kenging teu lamun ibu teu damang hayang enggal damang kenging teu. Kenging teu mah dahang ibu. Ngan pasti damang teu. Mun ibu teh hayang gancang, damang teu pasti. Ngecantang tuh anggar da damang mah geus aya ukuranana ti Allah. Sok aya nyabunya nu ngadoakeun ibu si enggal damangnya. Nah, gitunya sakayanya kenging teu? Kenging teh eta mah hak urang menta mah. Tapi mere jeung teu hak saha? Ya kumaha? Mata doakeunnya sing enggal damang, pasti enggal teu damangna. Belum tentu, sanajan ditambahan enggal ge. Jadi iraha tuh damangna. Iraha we kumaha Allahnya? Tiasa harita atau eji? Kumaha Allah. Atau minggu payun? Kumaha Allah. Sasi payun? Itu masalahnya tuh. Tapi lamun ditanamkeun sing sabar, sing dikuatkeun kasabaranna ku Allah, sing ditambah kasabaran, tah Bu, eta mah sanajan teu cager ge pahala mah terus da sabar. Mata kali mah ngadoa teh kitu we, kadang-kadang terang ngadoakeun sing cager. Nah, da dina waktuna cager. Doakeun mah sing ditambah kasabaran ku Allah, sing dikuatkeun kasabaran. Kenapa? Karena ujian yang Allah berikan itu sudah ada ketentuan kapan berakhir dan kapan akan berlanjut. Makanya jangan kaget penyakit yang sama
dengan obat yang sama, dokter nah eta kene anu si A mah damang, nu si B mah terus kering. Anu kitu Bu. Coba lamun ibu mikirna cager teh ku dokter jeung ku obat eta bisa amok tak anu hiji deui. Nah, cenah saya sarua mayar tapi teu cager-cager. Emang cager ku saha? Tah. Mentak doakeun mah sing dibere kakuatan ku Allah sabar, sing ditambah kasabaran, sing diberi kasadaran yen ieu teh bagian tina ujian ti Allah. Tah doakeun mah. Nah, ngaran nu geuning teh dikuatkeun hatena supaya bisa narimakeun qada jeung qadar Allah. Eta mah bakal jadi pahala sanajan teu cager hari tadi. Tapi lamun didoakeun, "Yeuh sing damang moal." Nya kumaha loh? Aya panu can dilayat geus damang. Berarti kan can didoakeun teh. Matak aya paribasa atawa kacager atuh lah. Ini can ngalayat. Kacau ya we. Berarti kan lain pada didoakeun cager teh. Memang geus waktuna we. Gitu makanya kan kenging teh ngadoakeun tadi sing damang, sing kenging teh. Kenging mangga eta mah hak urang. Ya Allah, berikan aku uang 1 miliar, tapi 100 ribuan we. Tong anggo receh. Bagi abi keriwo kayak nyimpanna. Kayak dengan doa gitu. Silakan bebas ka Allah. Ngan mere jeung teu nya kumaha lo mana? Urang mah boga hak minta, Allah punya hak memberi atau tidak. Ya Allah, abi yeung ngadoa bade infak 1 juta, sugano enjing umroh kenging. Mangga. Ngan ini moal enjing. Duka nya kumaha Allah we. Itu mustahil atuh ibu. Ibu geus kanoa kitu jeung anu nelpon, "Ibu, naon?" "Ya berek umroh isuk, tapi abina gering." "Terus kumaha? Gantianna ku ibu." "Bae, ku ibu kersan teu?" "Nya puguh atuh ibu." "Sok adegan KTP." Tuh, kan teu mustahil. Keur Allah mah anu teu mustahil ibunya. Aya nu kitu, Pak. Aya nu geus direncanakeun eta wah sekian tahun deui geuningan dan nungguanna waiting listan lami. Ari PT qadarullah ieu maot ieu terhalang anu celek we kaur aya nu kitu. Wah, Bu sayakeun naon, Bu? Tah, di urang mah syukuran pengajian. Pengajian geus ka careurik da bari pamit, aduh doakeun nya abdi anu. Ari PT naon, Bu? Aya corona. Jadi we teu meunang arasuk teu jadi umrohna. Mungkin teu. Keur Allah mah naon teu mungkin. Mata nanaon ge ulah make teuing, Bu. Mun hayang tong make hayang teuing. Lamun alim tong make teuing. Nah, ke lamun hayang make teuing di mana teu jadi kecewa berat. Lamun ibu alim teuing ari PT kabita sopan era. Terus mau ngang macado. Iya tingali geuningan eta mah alus. Kumaha tuh? Aduh kelanya jadi bingung. Geus we mun alim. Wah, cadu aing mah teu kudu moal kitu. Ibu hoyong. Pisan biasa we hoyong. Kayak di mana teu jadina moal genok teuing. Pan karunya nu genok teh eta nu kitu nu hayang teuing bae teh teu jadi. Nah, ya. Faqalat kemudian perempuan itu berkata, "Ini atakasyafu." Nah, tapi Rasulullah lamun jadi abu teh sok nyaeta tersingkap aurat teh teu kahajat. Fad Allah an la atakasyafa. Oleh karena itu doakanlah aku kepada Allah supaya ketika terjadi ayan aku tidak tersingkap auratnya. Fada'alaha, kemudian Nabi berdoa untuk kebaikan perempuan itu. Doakeun we. Tuh nyabunya. Jadi kenging lamun ngadoa ka Allah di naon? Ditata gitu. Terus diperjelas gitu. Kenging teu? Ya Allah abdi teh hoyong bumi tapi nu tipeuna 3 genep lah. Da agung teuing teu kaurus we. Ari teuing gitu. Kenging teu? Keng. Ngan lamun Allah merena nu ukuran tipe 72, ibu teu kudu hana-hana. Nah, cenah Allah teh teu apaleun gitu ukuran 3 genep, pengen gitu. Ibunya atau dibere teh terjadi kontrakan terus. Kok Allah teh teu dibere imah ngontrak jadi kontraktor.
tak ulang anah-anah ada teh Allah teh geus mere nu terbaik ngan ieu mah ditakdirkeun ngadoa dirinci pek we. Tapi cekal dia mah nih kena doa mah bu, mending kena doa sapu jagat, demun yang kabeh kasapu pan mah. Doa eta teh Robbana atina fid dunya eta mah berikan hasanah di dunia. Eta mah kabeh kabawa naon anu kalebet hasanah di dunia berikan. Wa fil akhirati hasanah wa qina eta doa sapu jagat. Abi mah cenah alim hoyong spesifik, dusi abi ieu salesma wios lah hiji we nu damang mah nu hiji deui wios mangpat lah malah ieu gitu kenging wae nancing atulah gitulah ka Allah teh nyaruakeun siga kurir gitu tapi eta hak urang silakan tapi jangan lupa Allah punya hak memberi dan tidak memberi kumaha Allah wae mere jeung teu napa ngan lamun menta kumaha saha kumaha urang wae menta nanti bare kumaha Allah gitu mentek tong ambak lamun menta motor bare mobil kukulutus nah jadi mobil tuh tapi makan menta motor nah nyata cek ka bensinan aya panu kitu Bu eta nih kayaknya tukang Gojek motor Gojek menang naon menang eta teh nu harga 12.000 teh mobilna mobil super Bu mobil super teh 600 juta harga kan kabayar 12.000 bisa begitu bere ya eta mobil super dijual deui nah ada ku bensin lagi geus ripuh atuh da teu meunang make premium nu kitu minimal Pertamax di bobora akhir ngabensinan mobil gitu kan maraban sorangan ge nya bensin sorangan ripuh komo ieu matak jual deui we nah teu kaawakan boga imah nu kumatak lamun ibu menang penghasilan teh 1 juta 2 juta tarimakeun we buat ting Allah teh apal ibu teh kemampuanna sakitu ke dileuwihan mah jadi stres ibu pernah nonton eta acara uang kaget aya teh jelema begitu brok dia bare 10 juta pingsan Bu coba pernah nempo duit sakitu selamat bapak dapat uang kaget goblok teh tadi naik dina kantong 10 juta jok kubra si pingsan tapi sing itu ibu ge matak geus lah waya. Dijual datang ka imah, "Ibu selamat 1 miliar." Sok kumaha? Bisa-bisa ibu jual eureun we jantung tidinya. Sok mending mana? Mending menang duit 1 miliar tapi eureun jantung. Mending 100.000 tapi jantung normal. Mending 1 miliar normal ya we. Tuh. Lagi-lagi sabar mudah diucapkan berat ditimbang. Terus Wa'an Abi Abdurrahmani dan dari Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'udin yaitu Abdullah bin Mas'ud qala dia berkata ka'anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan minal anbiya'i shalawatullahi wassalamuhu alaihi seakan-akan saya melihat kepada Nabi atau kepada Rasulullah sedang menceritakan tentang seorang Nabi dari sekian banyak Nabi-Nabi. Semoga sholawat dan salam dilimpahkan kepada mereka. Apa? Dorobahu qaumuhu fa'addamuhu wa huwa yamsahud dama an wajhihi. Ketika Nabi dipukul oleh kaumnya sehingga menyebabkan keluar darahnya. Yang kan dina sabubara kesempatannya punya Nabi nuju dakwah teh ditarima kakak di Baledoga. Nepikeun ka kantos Nabi nyebunya di Thaif itu kan sampaikan ka si gigi serina teh pecah di Baledogan. Sehingga menyebabkan keluar darahnya dan Nabi tersebut pun mengusap darah dari wajahnya sambil mengucapkan Allahumma gfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampunilah kaum hamba itu sebab mereka itu memang tidak mengerti. Jadi baledo kagetihan teh lain ngadoakeun goreng patut kalakah Gusti hampuraeun da can ngarti. Teh nunjukkeun naon Bu? Menunjukkan kesabaran. Gitu. Kan sempat malaikat Jibril teh sampaikan menawarkan diri, "Ya Rasulullah cenah urang balikeun wae kitu taneuhna ka handap."
Kejeret gitu balikan gitu tak. Sebab mereka melempari Nabi. Nancek Nabi teh ulah kakak ngadoakeun Nabi teh. Ampunilah kaumku karena sungguh mereka adalah kaum yang tidak mengerti, can ngerti. Tapi kaki itu kesabaran Nabi. Padahal Nabi teh doana diijabah. Padahal ku malaikat ge ditawisan. Dicoba digejretkeun we cenah ya. Taneuhna urang kahanapkeun di luhur kahanapkeun gitu. Cenah Nabi teh ulah. Urang mah segera teh jawab, "Bu, bade dipangleungkeun, teungeul paehan sakalian." Nah, kitu we. Mun anu mangbelakeun teh asal nya asa aya tanaga gitu pan. Jarang anu ibu ieu teu entok tuh. Teungeul paehan sakalian geuleuh aya cocok wah jadi beuki parah gitu. Nah itu. Terakhir wa an Abi Sa'idin wa Abi Hurairah, dan dari Abu Sa'id dan Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu qala bersabda, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adan wala ghammin hatta syaukati yushakuha illa kafarallahu biha min khotoyahu. Tidak ada suatu pun yang mengenai seorang muslim sebagai musibah, baik berupa kelelahan, rasa sakit, kecemasan terhadap masa datang, masalah ya kan sieun teh menghadapi masa depan ibunya rata-rata. Sebab ibu boga pengalaman kieu jadi we loba kasieun budak ulah kitu. Budak ulah kieu. Kusabab ngadenge dongeng corona teh kitu kieu, jadi we ulah ka ditu, ulah ka dieu. Jadi we cicing we di majan tuh. Kesedihan, kesedihan mah kepada masa lampau. Ya kan gitu penyakit jalmi mah. Sieun kudu can kasorang dan sedih terhadap yang sudah terlewat. Nyawa kieu mah euy tong pindah ka kamari teh. Nah, eta teh bu penyakit begitu. Apa bakal mahal mah ieu taneuh cenah bakal dijual kamari teh. Kuningan ayeuna euy kamari mah 1 mak cenah 1 miliar teh. Ayeuna mah 1 meter. Nyaho kieu mah euy entong teh bu kitu. Apa kieu mah buat kawin ka si bapa aja gitu. Ulah komo kitu mah. Nya tarimakeun we. Sareng cenah ke mun aya loba nu lao teh kalau saja dulu pas dijodohkeun teh dae kalau baheula teh cenah akan membuat setan punya tenaga untuk menjerumuskan kita. Jadi ke orang muslimah lamun geus kajadian terus teu cocok jeung kahayang tos we innalillahi wa inna ulah nah cek ABG mengkolna ka kanan jadi we teu macet. Terus si bapak mah tuh bedagong kakek jadi macet. Emang yakin lamun ka kanan teu macet? Kan si ibu ge teh yakin atuh nya. Kan begitu ka kiri milih cewek, kok ka kanan. Ka kiri si bapak macet. Cek urang deh. Salah kitu bedagong tong. Terus aduh macet innalillahi geus. Buat tingkat katuh leuwih parah jalan. Terus saya kalimat teu nu aya. Tuh kan cek mama ge teu kana motor. Jadi we tabrakan. Emang lamun teu kana motor moal tabrakan? Mungkin teu numpak motor tapi tabrakan, mungkin teu. Mungkin wae ditabrak. Kunaon? Di tak ka sisi ka tengah jadi we. Emang lamun di sisi pasti selamat? Nu cantan tuh. Di mana apal di tengah jadi cilaka? Nya sanggeus cilaka, pan kabeh ge apal di cilaka, ican cilaka mah teu. Matak begitu di tengah lompang selamat, tuh kan jagoan, sarwana. Tuh kan jagoan, abis mah di tengah ge teu katabrak, lain jagoan, lain waktuna. Tidak pula hal yang menyakiti ataupun kesedihan, bahkan sampai sebuah duri yang masuk ke dalam anggota tubuhnya, nepikeun ka kacugak wae nyebutnya, kana teh kenerakeun kacugak teh ujian berat atau ujian enteng? Bu, enteng gitu. Jadi kacugak kudu teh kan enteng gitu.
dan kacogaku non tulang sapi nu leutik menunjukkan itu musibah nu leutik jeung gampang. Tapi cenah pasti Allah akan menutupi kesalahan-kesalahannya dengan sebab apa-apa yang mengenainya. Maksudnya kesabaran dengan musibah yang diperoleh. Jadi ku musibah anu kecil jeung enteng kalau sabar tetap jadi pahala, minimal menghapus dosa-dosa. Kalau sabar, matak nyabunya ku perkara nu enteng wae gitu teh, lamun sabar mah jadi pahala, tuh matak untung sabar teh. Komo anu badak anu rongkah bisa sabar, maka pahalanya sangat lebih besar. Jadi dengan keterangan-keterangan semua yang kita bahas ini, ternyata kata kuncinya bukan musibah yang kita terima, tapi kata kuncinya sikap kita terhadap musibah yang kita terima. Ketika mampu kita bersikap dengan benar, yaitu sabar, maka itulah keuntungan yang akan kita dapatkan. Makanya saya pernah tanyakan ke ibunya, bunya, jika bapak lamun Allah masihan gering ke ibu, Allah tanya teh bu, nya poho deui ibu, nya poho deui. Kalau ibu diberi sakit ku Allah, eta teh Allah nyaah teh ka ibu. Hah? Nya poho teh deui. Bener poho ieu. Balikan deui. Lamun Allah masihan sehat ka ibu, Allah teh ngewa teu? Kunaon atuh? Oh nya ada wae. Nah, jadi lamun kitu mah aya orang jelema tara salat nyabunya. Terus sehat dipikanya ku Allah. Nah, anu ieu henteu nu itu dipikanya. Pancek ibu tadi dibere sehat, nya dibere gering. Lamun aya orang kafir gering, eta teh dipikanya ku Allah. Oh gitu. Atau mau gitu mah nyabunya rugi jadi jelema muslim teh. Ya rugi ya tuh dah, ada sarua menang pahala dipikanya sami, kafir dipikanya jadi muslim, gitunya, nya salah teh. Sekali, kalau kita diberi sakit, kita diberi sehat, tidak ada hubungannya nyaah jeung ngewana Allah ka urang daya. Tong GR ibu, jual GR ibu geuring naon? Oh ieu mah Allah we nyaah naon? Teuing cek Allah teh nyaah naon? Jual GR dibikanya. Allah memberikan sehat dan sakit itu karena Allah mau menguji, bukan Allah mau menyayangi dan membenci. Allah teh keur nguji. Makanya kalau nguji mah setara dengan orang kafirnya tenan naon dan diuji. Jadi lamun ibu sakit Allah nyaah ka ibu. Cantang tuh tak kitu lagi. Lamun Allah mere sakit kepada orang kafir Allah benci. Cantang tuh. Cantang tuh semuanya nilainya sama adalah ujian. Allah bade nguji naon? Bade nguji lamun gering ibu rek sabar atawa aral. Maka ketika ibu sakit milih sabar, baru Allah akan sayang kepada kita. Jadi sayangna pedah naon? Lain pedah gering. Tapi pedah ibu sabar ketika sakit. Sebab lamun sakit aral Allah benci atau nyaah? Benci. Jadi dibenci teh bukan karena ibu sakit, tapi ibu teh aral ketika sakit. Jadi bukan karena ibu miskin Allah teh keur ngewa lain, keur mah miskin ibu teh aral gitu. Jadi nu nyebabkeun Allah ngewa teh ibu aral, bukan karena ibu miskin. Da anu miskin sabar mah Allah sayang. Jadi kata kuncinya apa? Sabarna tita tadi kitu nya Bu. Jadi ibu ayeuna sehat Bu. Allah nyaah ka ibu. Hah, BR luka. Eta ibu syukur atawa kufur tah kitu ari sehat mah. Ari sakit mah ujana sabar jeung aral. Lamun sehat mah
syukur jeung kufur. Eta ibu diberi sehat syukur atau kufur gitu. Mun syukur meureun Allahnya, mun kufur Allah gitu. Tos sakitu we. Ada yang mau ditanyakan Bu? Waktu 1 menit lah. 1 menit tong seueur teuing. Da enak ngahulang 1 menit jeung ngahulang 5 menit kan saminya, anggareng ngahulang. Sok 1 menit. Daya gitu. Itu saja. Aku lu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.